sing bisa jadi syukur ka jalma anu mere wasilah nikmat. Wihadai sing bisa syukur ka jalma nu jadi wasilah mere nikmat. Hakikat Allah wasilah. Siapakah nu mere wasilah? Wasilah teh pelantara. Nu mere pelantara tah sing bisa nganuhunkeun kadinya. Sabab cek Rasul, man lam yashkurillah lam yashkurin nas. Tekasihkeun syukur ka Allah mun tara syukur ka papada manusia. Nu kudu disyukuran nu pambedegulna tilu. Hiji, indung bapak nu ngalahirkeun. Dua, indung bapak nu naikeun darajat. Tilu, indung bapak anu anyar. Iya ya, nu kudu disyukuran teh ya. Wasilah syariat urang datang di dieu. Hiji, indung bapak nu ngalahirkeun. Dua, indung bapak nu ngangkat darajat. Tilu, indung bapak nu kapanggih anyar. Oh nya. Hiji indung bapak anu ngalahirkeun. Saha Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi amadal Islam bittihadil ummah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu. Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa dhuhurina wa karimina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'al huda ila yaumil qiyamah, amma ba'd. Fa ya ayyuhal adhirun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala ala bi dzikrillahi tatma'innul qulub. Al-ayat sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyyul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidina wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-mukarramun wal muhtaramun, para alim ulama, para kiai, para ajunan, para asatidz wal asatidah, anu sangat dihormat, tegakantun sadayana tokoh pemuda, oge sadayana kepengurusan pemuda, dikawitan ketua Liga Sadaya, reng-rengan anak ahli sadaya anggota anu sangat dibanggakeun. Tegakantun katinggal pendukung-pendukung, tokoh-tokoh masyarakat, sami masih kene pemuda tahun 60-an. Nanging alhamdulillah biasa hadir di nararaga ngiri, ngarojo, ngabeudeung, ngadukung kana ieu kegiatan anu sae mungguh Allah anu hebat mungguh makhluk kalayan. Mudah-mudahan rajin para tokoh ngadukung kana terselenggarana ieu kasayan. Allah maparing kasehatan lahir sinareng batin, amin. Amin.
jantan imam al-mutakin pendukung dina kasayan. Amin. Amin. Sadaya puji kagungan Allah, sholawat kali salam mugia salamina dicurah limpahkeun ka paduka alam buktosna baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehari terasa seminggu, satu minggu terasa satu bulan, satu bulan terasa satu tahun, sono 2 bulan kehadiran lila membuat bulan berikutnya ayatnya sakepang sarang wajah-wajah anurwah ayam kepang sarang wajah-wajah hadir khususnya geningan 2 bulan kapungkur ditinggalkan teh wajah Allah moal aya wajah nu anger da Allah teu nakdirkeun anu anger takdir Allah mah beuteung takdir Allah mah anyar nu ayeuna takdir masih kene orsinil masih kene anyar nu baheula matos teu aya berangkat di candak tu waktu nyetorkeun amal masing-masing. Alhamdulillah dina awal sasi 2022 bulan Januari ayeuna di awal bulan ieu alhamdulillah urang biasa beraktivitas kembali di nararaga ngeusian jatah wakos di mana jatah wakos ku Allah dipaparinkeun yuswa wakosna dianggo kamanfaatan jeung kamaslahatan kalayan mudah-mudahan ieu kegiatan teh kegiatan positif singkalkeun catatan ibadah bari makbul ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Jamaah pengawasan rahimakumullah, siap siaga insyaallah dados tabu dawapan. Insyaallah ngaosna moal patos telah insyaallah urang ya materi sederhana we insyaallah, tapi mudah-mudahan sekalipun materinya sederhana bahasanya juga sederhana pun demikian orangnya pun sederhana yang menyampaikannya juga sederhana. Kenapa? Air juga sederhana, hanyalah air putih, tidak ada air kofai ayah oh ya berat itu mah tapi dengan kesederhanaan air mineral mampu mewujudkan sesuatu yang kokoh, mampu mewujudkan sesuatu yang kuat. Ini masjid kokoh tanpa adanya air takkan tegak. Disatukan ini material oleh air. Di sana di dalam pasti ada bata, di sana di dalam pasti ada besi, di sana di dalam pasti ada pasir, di sana di dalam pasti ada semen. Itu adalah material-material yang keras. Disatukan oleh seseorang yang sederhana, itu adalah air yang mampu mengalir menyatukan akhirnya kokoh tegak masjid. Ini adalah ada unsur air yang mampu menyatukan dengan kesederhanaannya, dengan logat yang sederhana, orangnya pun sederhana, bahasanya pun tidak muluk-muluk. Mudah-mudahan mempersatukan elemen-elemen watak-watak para pemuda yang hadir menjadi ittihadul ummah, satu kekuatan yang mampu menjadi simpul mewarnai khususnya kampung penyingkiran umumnya dunia internasional Islam. amin Dibakar ladang dengan kita insya Allah sederhana insya Allah oke walaminya tengekeun insya Allah hal anu ieu dimanfaatkeun khusus jang mapatahan diri umum malah mandar manfaat jang sararea. Amin. Jamaah pengawasan pemuda pemudi anu sangat dihormat atau para sepuh anu sangat dibanggakeun, ada watak dan sifat dohir, ayat sifat dan watak batin. Ayat sifat lahir, ayat sifat batin, ayat sifat luar, ayat sifat jero.
Yang kita tampilkan pada malam ini, yang kelihatan oleh semuanya anu katempo usararea ini adalah tampak sifat-sifat luar. Mana sifat luar? Ini yang hadir pada ganteng semuanya, pada kasep sararea ini. Ini bukan kasep. Jadi Nu halalan dia nu lalong kena kaca kana ya. Yang menariknya itu adalah wanita-wanita yang cantik. Itu adalah sifat lahir. Cantiknya wanita, kasepna lalaki, gantengna lalaki, nan ayunya wanita, itu adalah sifat-sifat luar. Sifat-sifat luar. Ayah ganteng, kasep, jangkung, pendek, sekel, kabeh itu luar. Tapi catat, yang kita cari adalah ketenangan, bukan saja kesenangan. Yang kita cari adalah ketenangan, bukan saja kesenangan. Ya, kita tenang pasti dengan senang, nalika senang belum tentu ada ketenangan. Maka yang kita cari adalah ketenangan, ya plus kesenangan. Maka andai kata kita, wahai para pemuda, ingin mencari ketenangan dan kesenangan, bukan saja lahir yang kita pandang, bukan saja luar yang kita pelong, tapi harus malatas tapi karena batinnya kita lihat. Watak batin sikap jeung, watak batin anu kudu kurang dipelong. Nu kumaha ari sifat batin, ari bunga, sifat batin, sifat jero, sifat bunga. Nasa bunga pas saraya kalamannya dua mata pisau pasti saraya kalaman. Bunga susah, ceri, nanti baca, cilaka, nanti benghar, kering, miskin, jangkung, pendek. Ya saraya romantika kehidupan. Watilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Untung dan rugi itu pasti ngalaman. Saraya ngalaman, keuntungan ngalaman, rugi pun demikian. Susah ngalaman, bahagia pun demikian. Gumujeng ngalaman, mewek ge ngalaman, cerik ge ngalaman. Watilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Perkara sanana ari bunga susah. Sifat luar, sifat batin. Coba dicari nama kapelong teu kitu we. Gitu nya. Bunga jeung susah katinggal itu. dina rarai. Jamedu di sana. Cek bunga susah. Karena itu teh luar jero. Jero nemong keluar. Jero aja keluar. Jero nemong keluar. Kali bunga susah eta teh sifat jero. Sifat jero teh kapelong. Teu katingali bunga jeung susah teh katempo. Ini cenah eta seuri. Da seuri mah lain poin. Ya, we deui. Bunga teh sifat jero. Ini cenah eta seuri. Malikan deui. Seuri mah lain Bunga, tapi bunga seuri. Lamun seuri bunga abdi lalajo di deket Tebok Cikajang jelema saurang seseurian sorang. Bunga lain. So. Ari ceurik sedih lain. Ceurik sedih sanes. Sedih adalah sifat jero. Sedih nalangsa itu sifat jero. Geuning si eta ceurik. Sedih lain. Belum tentu. Iya, bayangkan Iskandar Ayus apa lu? Orang Aceh Iskandar Lok Semawe. Mana Ayus? Ayus, ya Ayus apa Iskandar orang Aceh Lok Semawe? Orang Aceh itu akrab di abdi. Beda sahanapun di abdi sahanapun sakelas. Bayangkan pertemuan jeung anjeunna tahun 97. Tahun 47 pertemuan. Perpisahan ketemu lagi tahun 2020 kemarin. 2020 pangitungkeun di tahun 87 perpisahan anjeunna ka Malaysia sampai ke Brunei kembali ke Aceh
Ya kaca besar, abdi anggar cicing di dia di panyingkiran teu nyingkah ka mana-mana. Manehna geus nyidar panggih deui lewat PC. Video call. Oh, gaul. Jadi manehna video urang call-na gitu. Oh. Video call. Assalamualaikum Kiai. Waalaikumsalam. Kiai sehat alhamdulillah. Wah. Curik. Lamun aya jentulna di hareupeun lain dina HP, cilik gabruk beuneuh. Ukur berlinang air mata, pertanyaanna ceurik, sedih, ladang apa teh? Lain ceurik lain ladang sedih lain teh. Lamun ceurik peda sedih, lamun sedih teh ditemongkeun ku ceurik, berarti sakabeh jelema nu ceurik teh sedih. Geuning kuring mah sedih. Jeung kuring panggih jeung babaturan anu sekian puluh tahun teu panggih. Bunga diaplikasikan lewat cucuran air mata ku ceurik, berarti ceurik teh lain sedih. Ngerti teh? Ngertos? Bunga lain seuri, bunga lain seuri, batuan negara. Ceurik lain sedih tapi sok kadang-kadang buat kan malu. Seuri lain bunga. Bunga lain-lain. Ari bunga bisa seri mah ciri naon cenah seri mah ciri naon ciri bunga ceri mah ciri sedih tah gitu ari ciri mah sok leungit leres di payung nyatokeun aya kumisan ayeuna mah teh jenengan pamit teh ayo kumisan teh aya pangen kok usahana Ayah dihandap. Wah, kumisan digalikeun lenan siga bogo gitu tuh. Siga bogo. Siga bogo. Urang jeung ngobrolna, ngobrol lagi nya aya bae berkala. Ya. Eta kumis teh lain lalaki, ngan ciri lalaki. Dileungitkeun kumisna, pieu pahmi lalaki lain. Lalaki beda kumis mah ciri kade boleh dilihat sakadar ciri-cirina wungkul cirina lalaki teh kumisan kumaha lamun eueuh kumisan lalaki lain anger we lalaki bunga tapi teu seuri anger we bunga da seuri mah sebatas ciri geningan sedih tapi teu ceuri keur bae da eta mah sebatas ciri-ciri masuk leungit ngamual matak leungit nu dicirian kartos yang kita cari adalah hal anu matak senang bari jeung tenang maka anu kudu ditengan teh adalah bukan saja ketenangan lahir tapi nu kudu ditengan kurang adalah ketenangan batin ye istri nugas gadut caroge selain caroge nugas laki ya iya atau lalaki lah loba lalaki bunga teu baja teu senang teu boga pamajikan geulis wah bunga ini bunga sabab aya pamajikanna ya aya sinanan ada susis nabi kurang jujur-jujuran sararea ya keur aranom can karawin termasuk nu ngobrolna yang kita lihat hanyalah sebatas dohir betul teu? Betul. Sebatas dohir cek panon. Aduh geulis ieu. Heran ieu ye. Panon teu bisa ngabohongkeun. Yang kita lihat adalah kecantikan. Istri yang kita lihat adalah antum yang lihat adalah ketampanan. Sok ayeuna geus kawin neuleubeung tuluy tah. Punten. Ya udah leutik poho doh kasar urang. Ya. Geus kawin ayeuna ngan poe kageurisan pamajikan. Anteu. Pamajikan ayeuna osok ngan poe kagantengan salaki. Osok. Naon maksudna? Kabagjaan kudu sahari taun datang 60 mah geuning rek ngobrolkeun kasep teh geus eueuh. Datang 60 tahun mah geuning disebutkeun geulis teh teu aya. Jadi apa eot nini eot, pareot. Teu aya. Lamun rek budak kabagjaan lewat tokir kungkul
berbilas zaman leungit datang waktu leungit lamun ngobrol teu ukur sebatas leungit leres yuk urang teh akan kesejatian ketenangan dan kesenangan ada dalam batin. Maka seorang waliullah para ulama memberikan resep terhadap kita terhadap ngobrol ayat tilu kalakuan mun dilakukeun akan membawa ketenangan batin. Sedangkan ketenangan batin mual katempo ti luar. So, pandangan tempokeun bahagia kieu. Seteh. Abdi terpercaya bukan duit tina sakuna 2 juta teu bahaya. Terpercaya. Tapi geuning bunga. Oh, kabungahna lain peda boga duit. Nah, di dia dicurug. Ya teu munguh. Kabagja jeung ketenangan mah. Punten. Hujan wadah. Beas teu boga. Anak nu gede lewang wae. Kadua kunci cacingeun. Nu katilu ungsur jadi beuteung. Pemajikan geus rewel manyun sabab can boga beas. Bayangkeun ini ka warung teu dibere nganyu. Aduh. Ieu sakit apa kudu sakit? Ningali punten ningali bumina anu biasa teh tos rada dek kabelah kulon siga rek sujud sahwi. Dina pada wah subhanallah malarat cek zaman bahasa Sunda nama. Laras teh apakah jiwana tenang atawa henteu? Teu katempo. Teu bisa diteleh dengan materi. Laras teh. Wah teuing hatena mah rusak. Ente rusak. Wah teuing tenang hatena mah. Laras teh. Wah teuing tenang. Nandang serba ada. Di dieu Ji Samsu, di dieu Bako Semil. Semil. Di dieu Bako. Rokok we hungkul. Duit pokoknya jeruk kolor tadi teh jeruk kolor. Belum tentu ada ketenangan. Kenapa ada linangan air mata? Oh, yang ada di saku belum tentu menjadi membawa ketenangan. Kartos. Di dia. Nalika di dia tidak bisa diukur dengan apa yang kita lihat. Semua bisa diukur apa yang kita dengar. Maka 3 hal solusi dari para ulama, para aulia Allah untuk membawa kita, menghantarkan kita untuk tetap diberi ketenangan ku Allah. Yuk, EJ. Yang pertama, man lahu qalbun alimun. Siapa orang yang tenang? Yang pertama, man lahu qalbun alimun. Jalma anu punya qalbun alimun, yang punya keyakinan. Jika Pak Dadang. Wih handai, siapa yang tenang? Jalma nu boga keyakinan. Hanyalah orang yang yakin anu bakal tenang. Yakin di sana dalam pekerjaan saya ada Allah anu bakal ngabantu, Allah anu bakal mere rizki, Allah anu bakal mere tenaga, Allah yang memberikan kekuatan. Apapun profesi kita, naon wae anu dipigawe ku urang, rek buruh kah, rek tani kah, rek dagang kah, apa wae naon wae, ada ketenangan. Kenapa? Allah jadi keyakinan. Bismillah Gusti abdi tani hungkul keyakinan ngalaksanakeun perintah Gusti, hungkul ngalaksanakeun hayang hal anu dipikaridok ku Gusti. Duwi darmo darmaning ibadah, darmaning perintah. Yakin Allah nu nganawina sagala naon. Hasbunallah na gede. Ya. Moal aya hiji perkara dibalikeun ka Allah nu ketenangkan hate moal aya. Abdi sok minang nyontokeun punten. Di ibu-ibu minang ieu cai nang ieu katinggal teu? Teu. Bodas. Susu, nem. Ya, susu. Ieu susu di mana ya? Di Aloh. Di warung. Oh, di warung. Cici kamu di Aloh. Ieu susu di warung. Di warung. Dipikir make pemikiran, dilenyepan make keyakinan. Sapi nu mana nu ieu susuna ditambahkeun gelas ieu. Sapi nu mana? Kebayang. Sogra. Pikiran urang, ieu sapina sapi ti Australia gitu ya. Sapi Nederland, sapi Indonesia. Sapi panyingkiran. Andai kata ieu teh sapi Indonesia, nalika sapina taruh we sapina ti Sumatera. Diperas
Sekali mares mana tukang sapi ayah 5 liter sekali mares 9 liter 7 10 cuk ayah 10 liter sekali kenging satu sapi. Heeh. Iya. Ayo mana bener. Subhanallah 10 sampai 15 liter. Alhamdulillah. Taruh. Oh, sahabat. Dari 15 liter nu ini ka dieu ieu teh poe sakumaha ya. Teu 15 liter anak ini ka dieu di Sumatera sajauh-jauh ini ka dieu sebagian anak ini ka dieu ieu nu sawarena ka mana? 15 liter ka mana ieu? Buat nyangkeun di bumbulan dina gelas batur. Leres teh? Ieu anu sagelas deui nyangkeun gua di Jakarta padahal satu kantong susu, satu putih tapi bisa pisah. Dengan kekuasaan Allah dihijikeun jeung urang leuweung, sareng leuweung, tiwu sabab aya gula bodas. Gula bodas katina tiwu tepung. Di mana penghasil tepung? Jawa. Jawa lah di Jawa bukan apa? Di Jawa. Bener. Benar nangis benar teh. Kurang mikir teh. Oh iya kan. Di Jawa sajauh-jauh di Jawa ini ka dieu ini dihijikeun jeung susu nu ti Sumatera didatangkeun ka dieu lamun lain ka kawasan Allah rizki nyampeurkeun urang tinimbang urang nyampeurkeun rizki deukeut keneh rizki ka urang tinimbang urang kana rizki. Leres? Leres. Ti nyokot cai. 3 rogo. Ti mana ieu cai? 3 rogo. Leres teh? Allah. Caina 3 rogo. Gelas tadi mana ieu gelas? Di masjid. Ieu gelas teh tina batu. Oh, tina batu. Batu nanti mana ieu? Deui, dijieun ku pengrajin. Ternyata nu dihareukeun urang ada 4 pertemuan yang berbeda. Pertemuan gelas, pertemuan gula, pertemuan susu, pertemuan cai dijikeun mun lain ka kawasan Allah nepi ka urang. Tah sahaja mangboga keyakinan nepi setiap perkara dipelong nepi ka Allah hirupna bakal dibere adunas ada kebahagiaan dalam hidupnya. Coba Sallu ala Nabi. Iji man lahu qalbun alimun. Ieu nu hadir. Ieu teh aya nu salia, adi jeung lanceuk. Aya nu saturunan. Tingalikeun mulai ka kawasan Allah, alun-alun teh jagoan, moal bisa rupa beda-beda kieu. Ieu rupa tingalikeun betarareda. Sama-sama aya hidungan, sama-sama aya lamayan, sama-sama aya pipian, sama-sama aya telingaan, tapi beda-beda. Mulai ka kawasan Allah moal kieu. Lalajo jelema wae nepi kana kawasan pangeran. Saha anu bakal tenang? Man lahu qalbun alimun, diberi ketenangan hati nalika setiap perkara yang kita lihat dikembalikan ke Allah. Kerja kita nalika dikembalikan ke Allah ada ketenangan apapun yang terjadi nalika ka Allah balikna tenang jiwa. Kenapa? Aya hal dituan lain di manusia tapi sang halim anu nyiptakeunana Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama man lahu qalbun alimun. Catat ku sadaya sing boga keyakinan dina hati kana tenang nalika ada ketenangan nalika ada Allah pasti diberi ketenangan. Ala bidzikrillahi tatma'innul qulub. Ketenangan hati nalika sesuatu hal dikirna dikembalikan ke Allah subhanahu wa ta'ala. Dua singkat. Nomor kedua, lamun hayang aya ketenangan dina jiwa di jero ya di jero. Nomor kedua wa badanun sabirun. Naon cenah? Wa badanun sabirun. Badan awak anu sabar. Moal aya jelema nu pangareunahna ieu teh jelema nu sabar. Sabar dina 3 hal. Hiji sabar dina taat, 2 sabar dina maksiat, 3 sabar dina musibat. 3 hal ieu disabaran ngareunah hirup. Cobian teu percaya. Hiji sabar dina taat. Lamun taat teu disabaran moal ini. Jeung hujan segede kieu, jeung ngumumkeun nanang ayeuna pangajian, jabaning leueur, mun teu sabar dina taat moal arinit. Leres teu? Geuning halal hadir. Padahal ieu teh abdi yakin ieu dina hatena aya rasa mah aya deui teh aya. Tok entok urang batur. Ieu urang kitu. Nu bener.
Ngajakan itu. Ngajakan itu. Ayo, cabut buruk. Cabut. Ngajakan barudak subhanallah. Aya mun teu disabaran toat moal init moal. Geuning bisa init, ieu teh sobirun hungkul salana barungkul ieu teh. Amin. Ka dieu lain dibagi amplop dieu si duit lain kan ieu teh. Bari ukur ngajentul kieu dina hiburan lain lanjut TV pokoknya hiburan geuning becara lain teh hayang guru ti pangeran ieu mah ieu dina raraga subhanallah yakin jalma ka pangeran kenerapkeun kasobaran tah usaha baru kitu sabar dina tah lamun lain parentah Allah kudu tani macul melaan leungeun naon ngaranna teh bareng teh sasangaleun leungeun sasangaleun buatan Allah hari kaos tangan buatan jelema leuwih dipake teh beuki golong tapi ya sarung tangan ti Allah langsung mah beuki dipake teh beuki kandol beuki kandol so buatan jelema Leres. senal we aku kalau dipake nyage kuat kurang buatan jelema lila naik pisan leres tapi ieu sok langsung nang suku tingali buatan Allah lain pisan kan lelan berjeng aja beragan Aja beragan. Romeun. Subhanallah tinggal toat dari sabaran orang ini Gusti datang waktu subuh Allahu Akbar Allahu Akbar as-salatu khairum minan naum Si acucu. Sabayang bisa dari kira sabayang aduh hampura dosa Gusti teu sabar subuh geus poe init oge setengah 7 digerokeun ku indung eta oge disepak ku bapak beuneuran ini jaluk ayo balajeng init ka kebun siap geus pake baju rebit mau caicong ka cina solokan ini kitu oh boleh kita mah di ditu di Brazil ini dia nang Brazil itu Ngan di dia sarua. terus sabar tadi sabaran mah Allah tong ning wajib sunat wajib sunat oge teu sabar mah ini sah anu pibagja sah yang punya ketenangan hati seseorang yang punya kesabaran dina taat sekalipun hoream gede kaguliga loba kaksungkan tapi diinitan cobaan we saluhur-luhurna gunung Cikuray geus di sorang mah gunung Cikuray teh jadi hadapun suku kitu we heeh luhur hoream itu gunung teh hoream hayu ini hitam we di hadapun cokor urang capek hoream lah geus dilakonan hadapun urang ulah salah terus sabar dina taat tenang jiwa insyaallah nyagi sagala terbuka ragam aya cekasarna tapi punya ketenangan dina jiwa itu yang lebih utama ya syukur dunia nah alhamdulillah ada ketenangan dalam jiwa aku eta mah min babil abdol eta mah bab nya celeuweung utama leuwih utama ieu mah dina pada eueuh na oge dunia nah tapi hati aya ketenangan tidak ada terudet wah subhanallah tenang saha sobar dina taat hiji dua sing sabar dina maksiat kenapa maksiat kudu disabaran doraka kudu disabaran sabar mun teu disabaran mah diinitan sabar mun teu disabaran mah diinitan dilakukeun tuh geus mojeunna ada disurvei heula ikan panawat terus ya iya mah di ditu di Brazil di Brazil kan di dia nurutan mojeunna disurvei tuh teu disabaran mah ini teu disabaran mah ini di teh mun kitu teh tanya teh satu hal ieu teh butuh nganu batur kitu pertanyaan gitu pertanyaan ningali banda batur teh ieu teh butuh ngan batur lamun dibalik
batur. Dan butuh, harus kan tulus kan. Kumaha teh tulus? Mentetul kata terus saya minta. Sabar. Butuh. Nah, Batur. Ngaran teu tulus. Nu bakal tulus nu kumaha? Batur. Butuh. Tah eta bakal tulus begitu. Bakal tulus. Teu disabaran, insyaallah teu sabar mah ini dina goreng. Dikoreng, dialah. Subhanallah, melaan boga nabi kata rungu. Kenapa? Aya jelema nu teu sabar dina maksiat. Kenaon ieu teh tunggu, nubuat naon? Aya jelema nu teu sabar dina maksiat kitu. Sabaran perkekeun eta teh lamun teu tulus teh dina maksiatna ngemplong teu tulus. Contoh mun barudak usum disulang layang saya apa disadar leungeun teh kana tongan batu bari leumpah mang menta hiji kok ya kakapnya Pak di jawa teh kudu sorangan sok tanyakeun ka si Ijun lah Minta hiji sakarung we cenah. bari lompat nyusul mang menta hiji di jawa sorangan kok nyokot Dijawab sorangan. Dijawab sorangan. oh sabar wa ini teu kana tomat kani keur mana Jun ya maksiat teu sabaran tulus wayahna sabaran ngaran teu tulus nu batur butuhan batur ya mau duit sabar batur bae rezeki kadenya mangi artos di jalan rek gede rek leutik teu jadi ukuran dosa maafkeun di gede sakalian mangi duit 100 perak jeung duit 100.000 dicokot buanana gede ruana akur duitna mah gede 100 itu gede 100 mangi duit 100 perak mah jadi cokot tadi cokot kenapa leutik cek hate tapi 100.000 dicokot Allah rizqum minallah rezeki Rezeki anak soleh. Rezeki anak soleh nah batur tadi sabaran mah eta teh udah lah lumayan dahsyat. Dahsyat. Naon teh kudu nanya naon oke naon teh geus teu kata arup teh kudu naon buci teh 100.000 10 bungkusan ngangin 10 poe ya mau bebeja ke pemajikan jong-jong ieu mah mau disetorkeun lain milik jeung lain rezeki minallah lain ti Allah nu batur sabaran naon sabarna hiji tong dicokot dua cokot tapi rek disalabarkeun dua sabarna teh hiji tong dicanda nomor kedua canda tapi rek disalabarkeun dong atuh mungkin ini tuh bari reporteran cek mitesan ngaraoskeun Ical Artos kadarieu 5.000-an ya ulah ka ditemongkeun di duitna mah umumkeun nu Ical Artos mangga angkat teh ka meja panitia angkat jual teh atau cek ugun teh abdi leungit duit sabaraha pun 10.000 lain gagal ulah dibejakeun teh ngaku bejakeun saha nu Ical Artos 100.000 ka abdi ngaku sararea abdi wah geus riweuh mungkin dosa urang joli nanang joli abdi Ical Artos sabaraha 100.000 tah cek pamitek nyampe rame hiji 50-an salamar orang dibejakeun 2 lamar mi 50-an oh beruntung jadi ciga kuis. dah teh aya ka tilu mah di Ijun datang abdi cenah Ical Artos 100.000 salamar 2 lamar abdi mah salamar Artos teh Artos anu warna beureum daus katalan beureum nomorna nu beureum ceuk mami teh dados tepat ciri-ciri dibejakeun ieu atuh kumaha lamun Ijuna aku-akuanan nu dosana si itu geuning itu mending tong ditanya aku pakai nomor nih gitu mah da geus lieur saya kawa nomor duit mah moal nomor seri mah moal atau cekak ku si pacar itu
tah eta teh ngaranna sabar dina maksiat sabaran ngaranna teh iris nomor katilu naon tadi teh sabar dina Musibah. sabar dina maksiat Musibah. oh dina musibah sabar dina musibah mana musibah hari kamari kena naonna hari isu dari tengah ke partai pedul musibah ya Bang Musibah. partai kamari mati cikete kamari abdi di dieu di tempat teh hideung tentang musibah sabar geus pikiran tuh caraka geus di dieu kamari teh da di dinya saeutik deui aya 2 tanganeun mah aya satanganeun teh juput datang ka ditu geus lenang oh bareng kuno ngidang lagi teh geus lenang sabar Kok geus ngarungan da moal masak pilu caraka ku ngadat moal tulang kene ucel mending oke ke bios lah bios sodakoh lu teu karasa gitu dah ya dan ulahnya jadi kesempatan sia sedekah itu terpau jangan sekolah maka dekadenya ya ngangkeun nu kapahukan kitu ya sodakoh teu karasa ari jurus nu maot mah sobar dina maksiat kok make jurus eta nya jurus eta nu kapahukan mah sabar keur dibere nu musibah kan sabaran musibah sabar nalika sabar tilu hal disabaran innama yuwaffas sabiruna ajruhum bighairi hisab Allah mere cek kosong cek apa cek arti nyanyikeun kabangan kosong eueuh nanaonan kan geus ditandatangan di dinya teh tinggal ngeusian we hayang sabaraha gitu eusian bae kurang 200 miliar setorkeun kubang bakal dicairkeun saha nu bakal menang cek kosong innama yuwaffas sabiruna ajruhum bighairi hisab bighairi hisab teh cek kosong keur saha keur sabirun saha nu sabar dina taat nu sabar dina maksiat nu sabar dina musibah dua ketenangan jiwa pikeun saha orang-orang yang sabar terakhir nomor katilu tenang jiwa asadun nas nomor katilu adalah al-qanaatu ma fi yadi sabaran makhluk alam sabaran nah kayaknya taksi gedekannya ya jadi kali-kali mau cinta langsung diberi cucu unggul nya boga cucu boga tulang inget kasaha kucing cing atuh dah yang bulukna kali-kali berel nya urang teh harus berperi kehewanan gitu kayak berperi kemanusiaan gitu berperi kehewanan gitu punya perasaan sami hayang eta teh ngajerit berarti nama ngajerit karena urang teh ngarti ngarti kadawak atuh dagingna kurang punukna teh emas kenaon cucukna eta cek kucing tega tolong tanyakeun ka ucing teh percaya masuk abang eta sapi jukut wae aja karunya geus tok katuruyan nomor katilu al-qanaatu ma fi yadi qanaat ngalap cukup jeung kolot ma fi yadi setiap perkara nu aya di diri naon maksudna setiap kismah bagian ti Allah nu dibikeun ku Allah ka urang syukuran syukuri alhamdulillah idza kanat ainul qalbi yang dulu di mana-mana mata batin melihat nu ditempuh teh adalah anallaha wahidun fi minnatihi bahwa hanyalah Allah nu mere maot Allah nu ngahirupkeun Allah anu yuhyi wa yumit Allah teh nu ngahirupkeun jeung ngamaotkeun mun ku budak lenger mah aya seseorang nu mampu yuhyi wa yumit ngahirupkeun jeung ngamaotkeun awewe karek ngarti yuhyi wa yumit poho deui Allah nu
ngahirupkeun nu teu seuri teu ngarti aya nu terakhir seurina telat nah. Dia jadi eta mah bisa ngahirupkeun nu bae mainkeun anu hirup sawa ka dia. Allah nu ngamawatan, Allah nu ngarizkian, Allah nu ngajadikeun centang anu lewat urang dipelakeun, Allah nu ngahaluskeun tomat, Allah nu sagala kabayang bahwa anallaha wahidun fi minatihi mun batabatin apa bahwa Allah anu mere anugerah catat pisadayana sing bisa jadi syukur ka jalma anu mere wasilah nikmat. Wih hadeuy sing bisa syukur ka jalma nu jadi wasilah mere nikmat. Hakikat Allah wasilah, siapakah nu mere wasilah? Wasilah teh pelantara. Nu mere pelantara tah sing bisa nganuhunkeun kadinya sabab cek Rasul man lam yashkurillah lam yashkurin nas. Kekasihkeun syukur ka Allah mun tara syukur ka papada manusia. Nu kudu disyukuran nu pambedegulna tilu. Hiji indung bapa nu ngalahirkeun, dua indung bapa nu naikeun darajat, tilu indung bapa anu anyar. Ieu ya. Nu kudu disyukuran teh ieu ya. Wasilah syariat urang datang di dieu. Hiji indung bapa nu ngalahirkeun, dua indung bapa nu ngangkat darajat, tilu indung bapa nu kapagi anyar. Oh nya. Hiji indung bapa anu ngalahirkeun, saha nu ngalahirkeun? Mah cucu, saha nu ngalahirkeun? Bapa nu ngayuga Pak Mirta eta. Ngerti? Indung bapa nu ngalahirkeun kadinya syukur teh wasilah datang aborojo teh dirinya urang teh. Mal ujug-ujug sadaya kieu tanpa diusapan, tanpa nyedot 2 tahun cipinareutna, tanpa diurus, tanpa ada kiswah dan nafkah moal sadaya kieu. Hiji anishkurli wali walidayya yang harus menjadikan ladang syukur. Yang pertama Allah wali walidayya, nomor kedua indung jeung bapa nu ngalahirkeun. Nggak salah, itu pambada-bada jasa. Nomor kedua indung bapa anu ngangkat darajat martabat urang. Mun indung bapa ngalahirkeun indung mah ti luhur ka handap, ari indung bapa nu ngangkat darajat mah ti handap ngangkat ka luhur. Guru. Indung bapa nu ngangkat darajat adalah guru. Mau jadi presiden nu guru nama. Mau jadi ulama nu kaya guru nama. Mau jadi tukang tani nu hebat nu guru nama. Mau jadi apapun tanpa guru. Kenapa? Itu adalah orang tua mengangkat di handap ka luhur. Anishkur li wali walidayya, si bisa nuhun tah ka guru. Terus mata kade guru mah urut. Uy hadeuy udah guru mah eueuh urut. Eta teh waktu adik ka guru kelas SD tilas guru abdi tilas. Tiga cangkang kopi wae tilas. Aya urut ongke ke deui hiji tambah hiji. Tilas. Lain tilas. Guru abdi kapungkur kelas hiji nyebutkeun tilas. Siga kana naon tilas soal. Sanes tilas. Moal aya urut. Kenapa? Antara guru ka muridan jeung kaguruan mah moal pegat ila yaumil akhir. Nepi ka kiamah wae engke nu kadigerote adalah imamihim. Bi imamihim guruna. Kelompok Imam Syafi'i siapakah beliau? Ya dia. Imam Syafi'i di depan, Rasul terdepan, kelompok Imam Syafi'i. Imam Syafi'i teh sok kunut. Allahumma hdina fiman Hadaid. Opo? Urang kali di mana? Di dinya nyarempon. Di bulu urang. Kelompok Imam Maliki anu tara kunut mangga. Lantas eta oge di belakang Imam Maliki. Arungkul guru. Nah, kenapa? Guru jeung murid mah moal pegat ke akhirat moal pegat. Dua, guru indung bapa anu ngangkatkeun darajat urang. Nomor katilu ulah salah indung bapa anu kapangih anyar mitoga. Mitoga. Pamangih anyar. Nya anyar. Bageur mitohan teh bayangkeun teu bageur kumaha
Nah, Oh, abi. ngomir teh ngurusi aing teh ti leutik teh sabaraha biayana nah. Disakolahkeun, dipasantrenkeun, dintang ngaji aing teh di tengah abah heula. Deuh teh geus gede dibikeun kana anak. Nah teh bageun nang ngitoa teh. Bagus. Oe, bageun. Aya lanceurna solat itu dong bapak ngitoa. Al-Isful wali walidayya. Nomor kan ilu adalah ilmu bapak anu anyar teh mitoha. Kade tilu ieu teh adalah wasilah datangna nikmat syukuranana teh bentukna nganuhunkeun. Nganuhunkeun bukan berarti dalam bentuk ucapannya. Maaf Pak, nuhnya abdi geus dilahirkeun mau bisa. Nuhun. Lain kitu nya wabil walidaini ihsana gawe hade we ka ibu bapak eta teh terbentuk nganuhunkeun anak bari jeung deuma kabalas ieu moal kabalas kan wabil walidaini ihsana gawe hade we ibu bapak al-qanaatu ma fi yadihi sing syukurnya ya dibere bako alhamdulillah ya batur ulun ya dibere das alhamdulillah kene abi berada teu ngaroko ayeuna menuju batuk alhamdulillah karena teu katutuluyan geuringna ya subhanallah syukurilah nah iya itu cara rape mah mikiran sampurna mil aya di hareupeun sengke hibu terus nu aya di syukuran anu eueuh di lamun duana ge eueuh matak paingan cek Rasul man lam yaskuril qalil lam yaskuril kasir sajelema anu tara syukuran kanu saeutik maka moal syukur kanu loba nu saeutik da sing teu syukuran maka sampurna mil nu eueuh moal syukuran da eueuh atas man lam yaskuril qalil lam yaskuril kasir sajelema tara syukur kanu leutik maka moal ayo ukur sakieu hasilna ye ukur sakieu sabaraha 20.000 syukuri mungkin gede-gedean cenah siapa 20.000 tadi syukuran pengkai ber 2 juta sebenarnya gitu bener gitu Itu main karena naon. syukuri ya kecil mafian insyaallah tenang hati tenang ya aduh alhamdulillah alima boga pipo 27 Allah gaya 7 juta alhamdulillah batur mageningan cininitkeun syukuri alhamdulillah ieu urang ya cairan nyage cai kopi syukuri we ulah neang kopi nu eueuh batur mah nu eueuh mendikeun nu aya cai batur mah sing nginumeun capek yang lu aya syukuri nya syukuri istri atas we syukuri cara ge urang mah aya sakituna saya nah iya sakit itu nya termasuk urang syukuri bojo urang sakit itu mah alhamdulillah geus nu aya syukuri qanaatu maafi jadi iluham dilakukan ini adalah jurus as'adul ummah as'adun nas bakal tenang ada kebahagiaan dalam hati yang pertama punya keyakinan terhadap Allah kenapa? Sebab yakinnya terjadi adalah dengan kekuasaan Allah yang kedua pada musabirun apa saja yang dilakukan dengan penuh kesabaran akan membuahkan hasil kemanisan yang manis-manis pasti yang ketiga adalah al-qanaatu ma fi yadihi setiap hal anu Allah didikeun disyukuri tenang enjoy jiwa hidayah taufik Allah mudah-mudahan jaga kawan sadayana amin sehingga termasuk tergolong urang sadayana jalmi abdi bade ketenangan oge kasenangan batin yang bisa tampak keluar berbagi idhol surur dengan sadayana sehingga menjadikan satu kekuatan hal amal anu besar power anu gede jaga hirup jeung jiwa urang menuju Rabbani